Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dangu sadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Duit kadanget ieu masih keneh. Tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya bikin kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Atuh sate acan oge dilajeng abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga ka kadang wargi anu meriwikeun buku-buku parantos aya dina deskripsi anu aya dina ieu carios. Mangga kanca. Nyangakeun Jaka Santang yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka dihanca ku tenggelan ujungan nepi ka teu kerel-kerel. Meh bareng jeung ngabelecetna Irsad. Ti peuntas beulah ti ditu ting Torojo, Romri jeung Padarso. Bogowe jelas naker ka Irsad nuker ti babaranting ngacir teu beda we ti kuda kabur ti gedogan. Teu ngalobakeun di pamola. Serok bae Padarso kaharupun Jaka Santang. Tesirikna mamandapan. Baripok manehna nganuhunkeun. Bebarengan jeung Romri. Tejauh digigireun. Urang lajengkeun. Ah, tos biasa napa. Abdi mamung sakadar ngejalankeun kawajiban. Sanesna naon. Jaka Santang bari nyolongkrong. Ngajak sasalaman kadua anak-anak. Sumuhun sanaos kitu Ujang. Upami teu kabujang ditulungan ku Ujang mah. Kumaha panginten nasibna pun anak tadi teh? Padarso rada-rada ngageuri. Kasurung ku hate nu banget nyatu marimana. Ah tos kitu we kersaneng pangeran, Pak. Tuang putra kedah katulungan ku abdi. Sanes, perkawis naon atuh nu mawi riributan teh? Jaka Santang bari ngareret ka Romri. Ngawitanana mah ngaganggu kapun anak. Sakitu tadi teh nuju aya pun emang. Namung ih dasar jelema kurang ajar, petalakuna teh estuning pika sebeleunaker. Romri ngajelaskeun. Istri gitu putra mang teh. Sumuhun Ujang. Dupi panglingihan bapak teh di dieu di ngontong. Leres Ujang, leres. Mung bapak mah sareng ieu pun anak tipalih ditu. Padarso bari nunjuk.
Gupi jalminu tadi, jaka santang tarete. Ya duka urang mana manehanana teh. Tepang oge nemek sareng mang teh. Rupina, urang dieu keneh panginten ti Paliwetan. Tatapi tiasa janten, urang negara tengah. Sumuhun-sumuhun. Sawias atuh ayeuna mah da parantos salamet. Permios we atuh abdi teh, margi ieu tos siang teuing. Jaka santang saterusna pamitan babakuna mah ngarasa paur bisi heg papangih jeung Mbah Bondan. Kuriak mata keribut deui we engkeh. Sanes dupi ujang teh di mana kitu panglingihan. Ke atuh ulah waka angkat anggur mah urang karorompok heula. Padahal sok kalah kak nyanet. Babaku nama hayang dianjangan heula pikeun ngebrehkeun katumarimaan hate. Abdi mah tileles bapak. Tileles? Ke. Kenal gitu sareng Pak Andi. Sahapa Pak Andi? Nu tici pancar gitu. Jaka santang malik nanya. Baku nama ngerasa kaget. Nu ditanyakeun teh. Bisi bapana. Hanya duka di mana-mana nama. Mungterang teh. Tileles we. Tanu panangan kencana buntung gening ujang. Eta mah atupun bapak. Tuang Rama. Aduh. Kutan ieu teh putrana Pak Andi. Nuhun atuh kasep. Ditepangkeun sareng bapak. Padahal sok teu sirikna ngarangkul ka Jaka Santang sarta teu talangke deui paralak bae ku Padarso didongengkeun yen baheula teh manehna kungsi ditulungan ku Andi. Nya eta keur waktu dipegat ku begal-begal di palebah tutugan. Geus kitu mah daek teu daek kapaksa we Jaka Santang sapara kanca sindang heula ka imahna Padarso lantaran teu meunang henteu kudu nyimpang heula. Jadi gugu mah kurang hade. Ongkoh ngarasa tetega weh deh. Mirenge petak lakuna Padarso harita. Tesirikna cirik-cirik hayang dianjangan ku Jaka Santang. Sajaroning lalempang teh. Padarso mah teren-eren ngecewis. Ngadongengken kejadian baheula. Ker waktu manehanana dibegal teh. Baku nama ngebrehken katumarimaanana. Atuh ayeuna. Geus deuk deui bae ditulungan ku Jaka Santang nu tayalian geuning anakna Andi. Ku kituna dina nyaritakeunana teh mane carindak-dak. Tina beak-beak nya ngarasa tumarima. Sedengkeun manehanana tacan bisa males naon-naon. Sedengkeun ari Jaka Santang mah sajorining leumpang teh hate mah teu weleh ngarasa hariwang. Sok sieun Pak Amprok jeung Mbah Bondan nu cenah cicingna teh di pajagra. Kukituna pok bae ku Jaka Santang ditanyakeun ka Padarso. Naha wawuh henteuna jeung pajagra? Terang mah terang, ujang. Mung teu wanoh di Paliwetan bumi na pajagra mah. Peuntaseun jalan pali ditutuh. Nah kenal kitu ujang teh sareng pajagra? Kenal mah henteu, mung eta we sok pendak dileles. Jaka Santang teu daek nyaritakeun sabenerna. Manehanana mah jalmi dugal ujang. Sok ngagugulukeun nu teu leres. Nu mawi ari sanes sareng nu saihwan mah. Di mana ieu make campur. Padahal sok ngajelaskeun. Dikitukeun teh, Jaka Santang teu nyarita deui. Bakuna mah bisi Padarso katutuluyan barang tanya. Lantaran perkara nu aya hubungan anak jeung Mbah Bondan teh ka Padarso teu perlu didongengkeun. Nyahuan mah kuria kababawa weh. Santeuna boh Padarso boh Lomri piraku teu boga maksud ngabantuan. Wajar kituna teh lantaran kajurung kurasa katumarimaan anak. Lantaran masih jauh keneh lalampahan. Nganjangna ka Padarso teh teu lila. Geus cukup leureuh mah bring bae Jaka Santang sapara kanca arindit deui. Dijayapkeun ku Padarso nepi ka jalan gede.
sarta memeh papisah teh. Omat-omatan naker, yen jaka santang, ulah nepi ka terus miceun. Malah pokna teh, engke cenah lamun geus salse. Maneh anak-anak katut anakna deuk maksakeun nganjang ka Cipancar pikeun mangihan Andi. Kancadang sadayana. Lamun teu ngadenge dongengna ti Bahlam Dasir. Pikeun panata mah matak ngajadikeun bingung oge tina perkara padugala teh. Ngan nu matak ngajadikeun kagetna teh naon sababna nu matak padugala make megat ka manehanana. Oge mun ditilik popokanana jelas padugala teh aya maksud deuk ngarahpati. Kukituna. Deuk bae panata ngayakeun babadamian jeung manor-manor bawahanana. Malah mandor kadri oge dibawa. Puguh we, pikeun mandor kadri mah jadi matak nimbulkeun kabingungan anu pohara. Lantaran ari manehanana mah nyaheun nya-nya. Naon sababna nu matak padugala kitu peta? Ngan nya eta kulantaran nyaah teh kanu jadi lanceuk. Deuk nyarita teh berat kuletah teu bisa kedal. Antukna sajeroning dibawa babadamian teh. Manehanana mah ngabedeb we teu ngaluarkeun hojah naon-naon. Ukur ngadengekeun teh sanyana. Bari kaayaan hate mah kacida tagiwurna. Sasatna kaditu kumaha kadieu kumaha keneh. Harita mandor suma ngasonggeun saran. Yen padugala teh kudu gancang-gancang disaksrak di teangan sing nepi ka kapanggihna. Lantaran lamun diantep ulah-ulah engkena bakal nimbulkeun hal-hal nu leuwih ngabahayakeun. Sajena atuh saur manuk nya tujuan. Memang bener, padugala kudu buru-buru di teangan ulah didagoan ngulamprengna. Kukituna. Sanggeusna nu sawala bubaran. Harita keneh oge mandor suma jeung mandor sura kalawan dibarengan ku Ki Jahri jeung ku Ki Somad. Terus bae ngulincer. Bahlam Dasir oge milu ngabantuan. Ongkoh deui, manehanana ngarasa panasaran keneh. Aya maksud hayang ngasaan deui patutunggalan jeung padugala. Kancadang. Rupana padugala geus ngambe. Yen dirina keur diincer ku pihakna manor besar nata. Manehna rikat ngaker pindah tempat ka Abdeling Sejen. Kibariji jeung si Ranu teu tinggaleun. Puguh we lamun teras ka Mursiah mah. Padugala teh deuk terus we mangpret balik di Kasimpang atawa ka Singajaya. Lantaran kumanehna geus cukup ka ijir. Yen lawan teh ka Cidabeuratna. Panata jeung Bahlam Dasir geus kaukur pangabisana lain bantrak-bantrakeun. Mangka-mangka ayeuna jeung dibantu ku manorna. Ngan nya eta, lantaran inget ka Mursiah, babakuna mah ngarasa panasaraneun keneh, dumeh tacan kalaksanakeun. Matak manehna ngan ukur ingkah kanu rada anggang. Tapi ari peuting mah sok maksakeun ngelemet ka lebah dinya. Ongkoh deui, manehanana teh geus meunang kapastian ti Mursiah. Pokna teh cenah daek manehna seba diri asal manor besar nata kudu disampurnakeun heula ulah sina kumalendang deui. Ya sababna nu matak padugala teu daekeun ingkah jauh. Nu antukna ari lila-lila mah manehna kungsi bantrok jeung manor suma katut manor sura. Ngan nya eta mun ucing mah padugala teh teu beda we tinu geus kasedekeun ka juru. Atuh dina ngayakeun hojahna ngalawan teh es tuning kumatak gila. Cindekna mah mandor suma jeung mandor sura duanana nepi ka ngajorongkeng. Torojol bantuan Ki Jahri jeung Ki Somad anggar we bra bru nalamru. Papatanana teu mangkapulia nyangga wewesen padugala nu memangna
geus nekad ancur-ancuran. Malah jeung Bah Lamdasir fungsi ngarandapan patelak deui. Ngan nya kitu. Wawasena padugala teh bener-bener es tuning mata kaget. Bah Lamdasir tetep ngarasa teu tahan. Nu antukna jicir ninggalkeun pakalangan pikeun menta bantuan. Kancadang kitu komo pikeun panata mah matak nambah-nambah pikahariwangeun. Bener bari susulumputan téa mah puguh tiberang mah di mana ieu make sok katembung ngulamprang. Tapi nya eta kaributan-kaributan teh jadi asa beuki meuweuh lantaran mineng kabejakeun pangeusi bedeng-bedeng sejena sok diganggu. Malah jeung mandor kadri oge kungsi pasarandog. Nya eta waktu padugala deuk manggihan Mursiah. Kungsi deur galungan lantaran ku mandor kadri diributkeun. Tapi tacan ge bantuan datang. Mandor kadri geus ngajajar manten. Sakitu oge rada dibere ampun ku padugala teh. Cacakan lamun lain adi Mursiah geus tangtu harita keneh oge disapisankeun. Kancadang tah ti waktu harita padugala teh jadi terus ngagalaksak. Babakuna mah Mursiah jadi taradaek nemonan. Sok babalicetan dibelaan nyumput di bedeng sejen. Puguh ari jero-jeroanana mah sakitu sebeleunana mireungeuh padugala teh. Mangka-mangka padugala ayeuna teh geus teu sabar naker. Manehanana terus merek kesel. Paribasa menta pupulur memeh mantun. Nupikeun Mursiah mah taya deui jalana iwal ti padugala kudu disingkahan. Nyumput nyamuni di bedeng pagawe. Tah ku ayana kitu. Pikeun padugala mah jadi matak amek kapegung. Nu akhirna murang maring kanu sejen. Teu beda we tinu meupeus keuyang. Puguh we tumerapna kapanata jadi matak nungtun rasa hareudang bayeungyang. Mangka-mangka kajadian riributan teh sasatna hareupeun panona pisan di daerah tanggung jawabna. Kanca dahangu sadayana. Dek panata badami jeung Bah Lamdasir. Bubuhan eta nu aya nu oge ngebrehkeun kasanggupanana pikeun nyang hareupan padugala. Atuh hasilna tina babadamian teh. Belecet bae Bah Lamdasir nyelang balik ka lemburna. Maksudna dek menta bantuan ka dulur sapaguruanana. Nya eta ka Bah Uhro. Dina ngaronghep di ka Sumadra. Bari barengan ku Pak Jumron, nya eta muridna Bah Uhro, dulur sapaguruan Pak Wahidi Katut Padirja. Padugala ngambe yen panata ngadatangkeun bantuan. Tapi pikeun manehanana mah teu matak kajadikeun seber satungtung buuk. Manehna anggur mah kalah ka beuki ngahajakeun. Mun ti peuting mindeng liar kaluar ti tempat panyumputanana. Kibari hiji jeung si Randu ngikintil tara tinggaleun. Nya dina hiji peuting keur waktu Pak Jumron ngelemet di baturan Kumandor Suma jeung Ki Jahri. Ari gok teh pasaranog pisan jeung padugala nu harita keur pairing-iring jeung Ki Bariji Katut Sirandu. Nya puguh we pikeun Mandor Suma mah geus teu kudu mikir dua kali. Ari gok terus bae Pak Jumron dihucuhkeun. Sedengkeun manehanana sorangan geus teu antaparah deui sabrut bae narajang ka padugala. Lantaran ngarasa penasaran keneh. Kusung esang nasinata ieu teh euy. Alus we deuleuh. Ngadon nganteurkeun nyawa ka aing. Padugala nya kakak bari rikat ngagilek miceun panarajang. Geus kitu tius peureupna deukeut gempur careha Mandor Suma. Paling-paling geus sia ayeuna mah nu bakal diringkus ku aing. Mandor Suma bari rikat nyingcet ka beulah kenca. Rada bangbaungan oge mireungeuh peureup padugala teh. Puguh ti heula oge kungsi ngarandapan. Mamalana nepi ka namru. Tapi sanajan kitu, ari wawanena mah saeutik oge teu ngurangan. Kongkoh rada gede hate lantaran Bah Urto jeung Mandor Sura Katut Ki Somad. Peuting harita teh sarua keur pada-pada mulincar. Sugan we pasarandog palebah dinya. Bening masih kena gede hati semua, oi.
Padugala bener ikat ngagilek ke belah katuhu. Loh, berep katuhu manor suma nyampek dek ngadagor careham. Rikat kumanehna dek ditewak kulengen katuhu. Sedenggen berep kencana ngatius dek demerak dada. Rokaya, manor suma cukup ringes. Sakilat manehna ges narik doi lengena bari ngagilirkan badana ke belah katuhu. Tuan taparah doi. Des! Pigelang lengen padugala. Nudek ngahancar dada teh diketet setakerna. Siakan siak. Padugala nyarekan. Bari nyebrutkan lengan katuhuna nu memang nak kermancok diharap. Rokaya, manor suma nga gentak ngajengkatkan suka tuhuna kaharap. Bari dibarengan kungarendek sapinuhna. Kilap, manena ngenca, ngabarengan nyebrutkan perep kenca. Tuh, tersalah duit nunyel beteng padugala. Sebut gitu, tenggelan lengan katuhu manor suma nyusul tepus. Sarta nga cedak karena ika burung padugala. Sakuma kuat oge, teburung padugala ngagerung. Kan baik sanajan kitu manehna bisa keneh ngahembatkeun leungeun kencana maksudna deuk ngagebug punduk manor suma kentak ngageser robah kuda-kuda ka beulah kenca bari ngadiuskeun peureup katuhuna nu maksudna deuk mindo nunjal beuteung rokaya tuur katuhu padugala kaburu ditunjalkeun manten teu salah deui tu manor suma ngahanyu bari panona ngaburilang geus kitu. Rikat padugala ngahembatkan dua lengena dek dipake ngepeng puceli. Uguh we, tu merap nak kamandor suma nepi kangalenyap. Sanajan bari ngasa seul nulain dikiuna. Ngekentak manehna ngejauh ke tukang piken nyalametkan sirahna. Orokaya, suku padugala sakilat nakar nyabat dihanap. Uguh we, dan taparah doi galeong. Kebut bae mandor suma namru. Alusna teh kanca. Hari tateh ki bariji nuker waktu tadi patutunggalan jeung Pak Jumron. Maningan sakodep taker geus ngabebengkang. Kituna barang Pak Jumron mireungeuh manor suma ngadebut, manehna ngagentak luncat nyampeuk ka padugala. Bari nyambarkeun peureupna nu memang harita padugala deuk usul tepus narajang manor suma. Kawasna bae ku padugala teu katiten. Lantaran nyaho-nyaho jol cekuk bae punukna beurang diketing. Waduh! Urang ajar siang ngebogohan setan teh. Padugala berikat ngilek malik. Breh, lawan aya jungkerengna datela satanding. Pangaruh amarahna nu ngagugudug lantaran dibongohan. Jerat bae manehna luncat bari nyebrutkeun peureupna. Sedengkeun leungeun kencana geus ngangkang deuk ngagebug hulu. Tapi Pak Jumron lain deui cingceungna. Bareng jeung datangna panarajang, manehna ngagendak luncat ka beulah kenca. Tuh. Dengan padugala ditakis tapi lain deui Pak Jumron ngaranjubna lantaran leungeun lawana teh teu karel-karel. Bukituna ngagentak manehna luncat ka tukang sedengkeun padugala langsung ngadiuskeun peureupna. Rokaya Pak Jumron rikat ngajorelat ngejat kawas nudeuk main atar. Padugala sakilat nyebrut ngagunakeun gerakan gajah meta tapi Pak Jumron rikat ngolebat deui ka gigir. Rokaya manehna sama sakali teu can nyahoeun kumaha kakesitanana leungeun katuhu padugala. Harita keur ngangkang diibaratkeun tulale gajah. Ogoh we sakali meta ka gigir teu salah deui jol cedak bae ngahanca kana puceuli. Tapi Pak Jumron ngagentak malih. Cedak. Peupeuteuan padugala dihanca ku teungeulan leungeun katuhu. Bareng jeung eta, peureup kenca Pak Jumron geus ngatius deuk neumrak dada. Ngan bae padugala ngagentak mundur. Bari satekah pola ngaronjangkeun leungeuna. Grebel. Pigelang leungeun kenca Pak Jumron beunang ditewak. Sarta langsung dicentok. Rokaya. Beureup katuhu Pak Jumron ngatius ka hareup. Kukituna. Padugala kapaksa ngajorelat ka beulah kenca. Kilak nyerong atuhu. Sarta langsung ngahembatkeun tenggelanana. Cedak. Salah deui ngahancap punduk. Pak Jumron ngagerung. Bari badana kontan tisungkruk. Ngan bae. Alusna teh manehna masih keneh bisa ngagunakeun tenggelan dengan katuhuna. Cedak. Keuna pisan kana buah bitis. Aduh. Cianah cia. Padugala nyarekan bari ngajarete. Tapi sanajan kitu, manehna ngagendak luncat nu maksudna deuk ngajejek sirah lawan. Harita masih keneh ngudupung. Tapi Pak Jumron nu memang geus surti kana karepna padugala. Manehna ngagendak ngagorempalkeun badana. Bari satekah polah ngarawelkeun leungeuna. Alusna teh jol karawak bae cecekolan padugala beunang ditewak.
sana yang ditarik oge. Badan padugala geus sideung kumaneh ngoleab ka tukang. Nusa terusna ngekelebut nangkrak bengkang. Waduh. Setan bangsa. Padugala nyarekan bari ngagentak ngagurinjal hudang. Ret ka pajumron. Geus ngabadega. Teu antah parah di sabrut bae ngakempurkeun peureupna. Rokaya pajumron seutik oge teu cileureun. Sarta sakali ieu mah manehna teu ngejat. Tapi nggak gentak nggak gerakkan dua lengena, des. Pigelang lengan padugala dikunting, nusa terusna disusul kunyebrutkan perut kembar, cebrot. Enak kena dada. Padugala nggak gerung, bari badana nggak jengkang. Duk deh, hulu angana ditunyel ku besetan tuur, cedak. Puhu celina dikepeng, bogo, weh, ditoron gitu mah. Padugala nggak gerung nak beki lambat. Sarta badana ngoleab ka tukang. Ngan nya eta. Ngaran-ngaran hiji jadug nugeus kacida garungna. Manehna harita henteu terus ngagedebut. Lantaran ngagentak narik suku katuhuna ka tukang. Sedengkeun pajumron ngabogaan sangkaan. Yen lawana terus ngageblak nangkarak. Manehna haribeut naker najehkeun dampal sukuna kana beuteung. Ogoh we. Ari rolol dampal suku nyampeuk ari deus bae. Kupadugala dihancak kutenggelan kepeng. Sanggeus kitu. Srog. Padugala ngasupkeun suka tuhuna ka hareup. Ngagunakeun jalan jero. Crot. Peureup kencak padugala. Awor jeung gado pajumron. Pajumron ngagerung. Cebrot deui. Peureup katuhu padugala ngahancak palipisan. Pajumron ngagerungna beuki tarik. Bari badana ngadengklang ka tukang. Heat. Cedak. Beuteungna dijejek. Bari dituturkeun ku tenggelan kembar kana sirahna. Tobat. Pajumron akhirna ngoceak sarta blak bae manehna ngabebengkang. Hayo. Udang deui nyurik bang. Padugala ngahaha. Bari paparahna mah. Dan terus bae badan Pajumron teh diluluh. Rokaya. Pajumron geus ngagurinjal manten. Tapi lain ari deuk terus ngalawan mah. Ieu mah ari jeregjeg nangtung, ari peuleunyeung bae ngabecir. Lantaran maehna geus taya untupan, pikeun terus-terusan nyang hareupan nu jadi lawana. Kanca dangu sadayana. Alusna. Mandor suma nu harita kakara ngorejat hudang. Teu kurang-kurang ringeusna. Atuh barang mireungeuh pajumron ngabalecet, dareg-deg deui bae manehna mangpret. Nyakitu deui Ki Jahri nuker patutunggalan keneh jeung si Randu. Teu tinggaleun ngabretek muturkeun. Sange ari kudu diparabkeun mah kuliah dijagalkeun we kunu tiluan. Mah kalah ka kalabur. Unyuk-unyuk burung. Padugala ngagagak nempokeun nuker ting alabret. Paparahna mah deuk terus diudag. Rokaya ari ret kaki bariji keur kukuliatan. Kakara eling tina kapayahanana. Aduh geus kitu mah. Koloyong bae manehna nyampeurkeun Ki Bariji. Nusa terusna manehna ngajakan balik deui. Lantaran diteruskeun oge. Bisi pasaran rog deui jeung komplotan panata. Mangka-mangka cenah tanaga bantuanana teh lain saeutik-saeutik. Sajabana tibah lamdasir aya keneh saurang deui nu ngaranna Bah Urto. Ceuk si Randu mah cenah tingkat pangabisana teh teu beunang dilalawarakeun. Memang ari manehanana mah saeutik oge teu ngarasa seber. Rokaya mireungeuh Ki Bariji bet kawas nu kacida ripuheunana. Matak leuwih hade maksudna dibolaykeun bae. Ku kituna bring bae tiluanana arindit balik deui ngajugjug ka padumukanana. Kanca dangu sadayana. Sedengkeun pajumron jeung mandor suma katut Ki Jahri. Sanggeusna daratang ka tempat panata. Teu talangke dedek-dek bae. Naon-naon nu geus kajadian bieu teh didongengkeun. Bari diimplik-implikan yen manehanana kapaksa kudu ngejat lantaran tetela.
padugala teh lain bantrak-bantrakeun. Tekung silila, jol-jol deh bah urto jeung nuduaan daratang. Dek atuh baradami. Kahayang napanata mah dek buru-buru ngabejaan ka Pajenar nu mangkuk di Banjarsari. Lantaran anggapanana padugala teh kudu bener-bener disanghareupanana. Sarerea nya tujuan. Malah geus dipaheutkeun. Nupiin diteunana ngabejaan ka Banjarsari nya eta Ki Jahri jeung Ki Somad. Tapi cenah kudu nyimpang heula ka puncak cae ngabejaan Pa Wahidi supaya teu hese maluruhna ka Banjarsari. Kanca dangu sadayana, cag panata sapara kanca. Ena urang toong jaka santang deui nya kanca. Kanca dangu, waktu Irsa datang ka imahna Pajagra, nyaeta sanggeusna diragragkeun téa ku jaka santang. Manehna sama sakali teu daekeun curuta carita naon-naon. Boh kadamilah, boh kadibja. Lantaran ngarasa era, komo lamun seuk dibejakeun. Yen elehna teh sasatna ku budak satepak. Beuh, pisah kumaha henteuing bakal wirangna. Mangka-mangka kapan pangna manehanana jauh-jauh dibabawa teh sasatna deuk dijagokeun. Sama sakali manehna teu nyangka seutik-eutik acan yen jaka santang teh nyaeta salah saurang nu deuk dijorag ku manehanana. Harita teh waktu Irsad ngaronghayap sarerea keur ngarariung di tengah imah bari di jejeran ku Pajagra. Keur ngabadamikeun pilakueun pikahareupeun. Ongkoh deui matak bingung teh. Damala terus-terusan ngagugunyeng ka indungna ngajakan Indit ka Gadog pikeun manggihan bapana. Ari damala pikiran teh kawas bolon atuh. Ambon we kana jadi papa sakitu rami judna teh. Damilah bari ngadelek ka damala. Ih, ari emak piraku deui atuh. Upami disumpingan mah, mak. Sanos kumaha oge? Kapan anjeunna teh bapa abdi? Damala nembal. Nya, bapa hidup. Tapi geus puguh teu nyaheun. Kapan cenah ayeuna teh geus balik deui ka indung si Santang? Na teu nyaho. Damilah nyaritana bari kurawud haseum. Acan kan tenan teu nyaheun ka emak. Piraku deui atuh. Heh. Ari maneh. Kira ieu dengekeun. Lamun sik manehanna nyaheun oge ka maneh atawa ka emak, bareng ti heula oge geus ngurunyung balik ka lembur nyamperkeun jadi anak pamajikan. Tapi kumaha ari buktina? Karah kangen lelep. Nyaraos-raos bae manehna megot jeung irungna si Santang. Kahartin teu. Leres kitu nama emak. Namung upami dipendahkan mah piraku abah teh duwi ka tengangkeun. Dipanggihan ku saha? Ya bade ku abdi we heula atuh mak. Montong. Ka era-era bae. Moal dekeun ngaku, moal. Ya ari parantos bade kumaha atuh mak? Urang corang we ka Cipancar. Tuman. Boga bapa kitu mah. Boa di Gadog atuh mak. Hah. Pasti di Cipancar. Kapan geladang dah ge di Cipancar? Duh, atuh abot kang abdi mah mak. Berat kumaha? Sumun teu berat upami kedah baneng sareng abah mah. Kan bae. Bapa maneh mah sina di sanghareupan ku Wairsan. Bebengok awena pasti ku emak. Bakal diwejek tah. Hidup mah lawanan we si Jaka Santang. Piraku sugan ayeuna mah make teu kuat. Sakitu geus digemreng di teh ku aki. Mung aya si Andi mah. Buntung leungeun. Kapan wawasena teh sakitu hebatna. Da mala ngebrehkeun ka hariwang. Kumaha de? Bagian aceuk eta mah. Hasna nemrong, bari nyikikik. Sanajan bener jeung damala teh sapantar. Pakokolot supa, sahanapeun damala saeutik. Tapi lantaran kapernah adi, manehna ngabasahkeun teh aceuk.
atau kada malah nyebutna ade. Ih, hebat cek. Sanes lawarakeuneun si Andi teh. Da malah ngingetan bari ngareret ka hasna. Kitunya. Jangan saksian we engke. Ku acek urang jajal. Ade mah nempokeun we montong pipilueun. Hasna petalakuna estuning takabur naker. Kan cadang. Pajagra mah harita teh teu pipilueun nyarita. Ngan hatena lain deui ngarasa kagetna. Mireungeuh lelewa hasna harita. Cacakan, lamun teu ngadenge bejana mah ti dibja. Manehna moal nya ge percaya. Yen mojang teh ngabogaan tingkat pangabisa nu cukup bisa diandalkeun. Malah ceuk dongengna. Bah Bondan oge jeung Murad nu memang jadi guru-guruna. Sasat teu bisa nandeng ka hasnah teh. Pang-pang nama, manehna teh kungsi digembleng ku aki ti indung. Jadi narima pangartina teh lain ngan wungkul ti Bah Bondan jeung ti Bah Murad bae. Kawasna bae. Lantaran hal ieu teh kudu buru-buru direngsekeun. Poe eta keneh pas sore, beral bae damilah sadudulur arinit kaleles. Kuncung-kuncung teh nyamperkeun imahna Husen. Kanca dahangu sadayana. Munu sejena terus reureuh teu kaluar-luar. Hasnah mah sakitu poe geus nyedek ka magrib teh terus bae ngaleyeng. Malah kaci pancar oge kungsi lahaloho. Api-apina teh salah jalan cenah. Kukituna sanajan anu ukur ngaliwat. Manehna geus cukup nganyahokeun kana rupana Andi. Nyitar siah katut Anis. Ngan karna kumanehna teu kapanggih. Panyangkana mah keur kabeneran teu kaluar we meureun ti imahna. Sok padahal saenyana mah karna tetep aya di gadog. Isukna rebun-rebun keneh naker hasna geus hudang. Maksudna deuk ulin ka pasar. Sugan we urang Cipancar aya nu ngalanto ka pasar. Balikna deuk dipegat. Minangkana mah deuk diicip-icip heula hayang ngajajal wawasena. Lantaran cenah ceuk Husen, boh nyitar siah, boh Anis oge, henteu sabongbrong. Pada-pada ngabogaan pangabisa nu lumayan oge, moal gampang-gampang bisa digadabah lawan. Kabeneran, poe harita teh Ani geus ngencling ninggalkeun lembur. Maksudna deuk ka Cicapar, pikeun ngabejaan wijana. Yen sidik, ti nagarawangina geus baralik. Tapi terus arinit deui ka Samarang nganteurkeun Pajaya. Di bejaan soteh nyaeta bisi dedepeun. Kukituna mah maklum ari ngampleng teh nu jadi kolot mah sok goreng timburu. Atuh nyitar siah. Kabeneran deui poe eta teh Indit ka pasar bareng jeung Anis. Malah Inditna ti lembur mah pairing-iring jeung Ki Saudi nu deuk masar. Puguh we pikeun hasna lain deui ngarasa bungahna. Kalaksanakeun deuk ngajajal pangawasa nu jadi lawan teh. Kukituna waktu nyitar siah jeung Anis kaluar ti wangunan pasar. Hasna geus miheulaan ngagedig ka jalan leutik nu berasna ka Cipancar. Nepi ka palebah kebon awi. Kek manehna diuk dina jukut. Deuk dihadang di dinya lantaran tempatna suni tur anggang ka ditu ka dieu. Samemena naker upama seug dipake galungan teh. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum.
Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.